Kang nangah ulang wae. Kunaon kudu kuring nu ngarasakeun ieu. Sabar Kang sarua kuring ge sarua aya rasa hanjaka mah. Sok caritakeun mun hayang lepaskeun berat hate. Betah kami mah ari nenjau buruan barang teh. Mau di barang sok aya pemeriksaan. Assalamualaikum, Muhen. Assalamualaikum, Muhen. Waalaikumsalam. Kang, aya naon ieu teh Kang? Mana dipanggil ku Pak Kades ayeuna pisan gue datang. Ku Pak Kades, ayeuna aya naon kitu Kang? Kunaha urang ge aya milu. Assalamualaikum Pak Kades. Aya naon ieu Pak Kades? Kalau katanya lah, boleh yang ada pati mungkin selain mah. Buktina wani-wani ngaruh kabar sila rupa. Ngaduruk gambar. Teu rumah sang ngaduruk gambar kami mah Pak Kades ngaduruk ge gambar anu pabalantak di buruan asa eueuh gambarna naon kapan kudu kitu ceuk Pak Kades oge lingkungan kudu salawasna bersih kudu leuning malah kudu disapukeun unggal poe runtahna kudu laju diduruk ulah pabalantak teu puguh teu asri katenjona kapan kitu ceuk Pak Kades oge puguhan desa urang rek milu lomba kebersihan. Lah alasan itu mah kalau kumaha ieu mah ini mau bisa mikir sanajan onggeng-onggengan tinggal kundi selain mah oknum mata timbulkeun kekacauan coba toge puguh bisa tempo kembang-kembangna tah cetan oge aya tah aya Eta sing sumpahna ge lain rek ngalawan cek kami teh puguh ngelek-lek gambar teh rek dihadekeun tadi nama torojol hansip lalu dituding bae tah dinya teh mendingan banget kusawoy api-api balilu dinya teh ngarti kana politik pan politik oknum nya teh oknum Tuh, oknum ngaliwat. Itu oknum teh. Mana saha oknum teh? Itu tuh si Uhen. Muhen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buat ini dulu. Tenjo itu soalnya dibawa dewa ku Pak Camat. Kamari dipanggil ku Padam Ramil. Kamarina di ku Kapolsek. Uhen. Asup pengadilan tuh nya. Bener eta mah oknum teh. Ampun Pak Camat, ampun kami mah teu ngarasa ngaduruk eta kertas. Ampun Pak Camat, daek meduk, daek dirontok maung, daek bae tuari oge. Aduh, geus ngaharep di bulan Agustus sesebutan oknum rame deui Ngaharep bulan Agustus mah bebersih kudu ngahangitkeun nepi kanyangan jalan. Geus taruh buruan imah mah kudu asri, kudu lalaning. Buruan oge kudu bersih. Batur mah geus tinggal loba pasak penyiaran kami mah teu loba. Aya pihak nangko lawan sangketak lamun urang anjeun Kebetulan ku Pak Kades saya indit. soal bandera. Assalamualaikum. salam Oknum Pak Kades aslina kebuka bendera teh aya pilihan nangkul tunggu awi sangketak nang hari niat mah kiraku cek beli kan bendera teh murah eta mah teh niat minggu di batur harita terus koe sasat proyek kemerdekaan kuring teh geus diwawarkeun di unggah mushola diwawarkeun sacan terus proyek kemerdekaan kurang ampun paralun rene pinjing sila Pak Kades pan tadi geus dijelaskeun tuh aya awi nama awi cangketak lampang nang nyiar ti leuweung bawa-bawa gaya salpo di jeunan eta mah malah bisa ngangles nu anu curiga politik eta mah
ulah los-los kana politik-politik Pak Kades. Anggur mah kami gerak bere injemat bendera. Batur-batur ge maksakeun ngayakeun masing-masing kudu ujang-ujang ka desa jadi dipake. Bu Kades non ieu Bu. Geus ulah rea omong ieu ti desa ya bandera hiji deui teu kapake. Pek bae bawangan engke kudu gancang dipulangkeun sabada Agustusan ulah kotor sumawana teu pikaruksak atawa leungit mah. Duh, atur nuhun atuh Bu. Gusti nu agungna ieu bendera buat bisa kadur deui mangka bendera desa nang injeum deui. Mangkan eueuh nu nanganan di ieu mah ian bendera murag di nu tihangna. Kenaon make diduruk, kumang kan diduruk. Mang Oen ngeduruk bendera, Mang Oen ngeduruk bendera. Lain ngaja diduruk murag sorangan dina tihang. Ampun Pak Kades, ampun. Ieu bendera teh sesat sorangan tinu tihangna kabeneran aya pameuleman runtah nu aya seuneuan. Bohong majar diduruk teh penggal bae baheung kami Pak Kades. Peuncit bae baheung kami Pak Kades. Saha nu nyaksian yen ieu bendera murag sorangan. Politik ieu mah bisa siwa deui berat perkarana dan saharipaneun desa. Hiji ngarang si lain geus aya dina buku catatan. Kadua bendera nu didurukna lain barang sejen. Naon ari bendera, naon hartina beureum bodas. Teu nyaho yen eta warna teh ngandung karamat anu kudu dimulai. Katiluna eueuh saksi hese rek mungkinna oge ari eueuh saksi mah kudu di pangadilan ieu mah direngsekeunana. Kebenaran eueuh menyaksian saurang-urang acan. Pengadilan bakal dihukum, ulah dihukum Pak Kades. Teu tarima ngaduruk bendera kami mah ku angin bendera teh lain dipurageun ku kami, lain diduruk ku kami. Nah habeut eueuh nu nenjo harita teh. Yen wiwirang di kolom catang puguh desa urang jer ditilei. Ai pak teh aya warga nu cedak atuh mubah sagala rupana oge. Cek di kumaha ya? Penjara bae, bae enak. Nanti sampai langsung bae.